sampurasun sobat pangdeui sareng geus buana. Penjemputan sih.
Assalamualaikum sampurasun sobat Jepang deui sareng Resbuana. Kumaha iberna sadayana, mudah-mudahan aya dina belajar kawilujengan pikiran sawios-wios. Ayeuna Resbuana ngaprak ka wahangan. Eta nu aya di Gunung Masigit nyata wahangan Citalahap. Desa Gunung Masigit, Kecamatan Cipatat, KBB. Dina dengan ayeuna ngahaja ka dieu nyata sejak nandeskeun yen di dia aya wangunan nyata seperti anu aya di Pengker. Ye wangunan ngajadikeun hiji panasaran kanggo simkuring. Nah ye wangunan teh dibangun usaha iraha jeung kanggo naon di ongkoh kagunanana. Sabab sabaraha urang anu kantos ditaros ku simkuring biasa ngawaler ngeunaan ieu wangunan. Ieu jadi hiji tanda tanya anu acan biasa kawaler nya di ayeuna. Pameta mah ieu wangunan didamel nyata kanggo dam atawa solokan got asa pamohalan lantaran di parituna teh aya wahangan kuku ieu hungkul wahangan atau susukan asa piraku mun aya didinya. Saya eta kahiji kaduana lamun ieu terowongan nuju ka mana? Sabab memang di ditu aya gawir di kebun awi. Nah, bisa wae lamun eta memang terowongan. Nah, gunana keur naon terowongan teh? Aya atawa aya naon di jerona? Atau teh panyumputan bisa wae panyumputan lantaran seperti anu kaayaan di Cipatat ieu nyata sabaraha hiji wangunan mangrupa benteng. Benteng Legok Jawa, Batu Nunggul, jeung anu benteng 500, benteng 200 teh anu di Bagaluyu sareng Cipatat eta marupakeun benteng panyumputan, benteng pangintipan, sebagian pikeun anyara oge biasa. Eta meureunan anu jadi kapanasaran Resbuana dina gat ayeuna. Mudah-mudahan dina waktu anu baris datang ieu patarosan ieu pertanyaan teh biasa awaler biasa aya wongan ngeunaan ieu wewangunan anu ayeuna tos katutup ku taneuh duka memang ditutup lantaran dia ditinggali di toong teh memang rada poe ka jerona langsung kana neubrag kana taneuh eta berenang. Itu maintan kaum samantawis ayeuna. Mudah-mudahan orang tiasa tepang deui dina video salahjeunna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.